Fraksi Partai Keadilan Sejahtera atau PKS DPRD Jabar natanyakeun fungsi jeung wewenang tim akselerasi pembangunan atau TAP sarta tim ahli Jabar Juar atau TAJJ anu dierong kaleuwihi. Samalah pengamat politik ti Unjani nembrakeun jeung lengan TAP jeung TAJJ teh sakuduna diadegeun lantaran paya pertanggungjawaban kinerjana. Ketua Fraksi Partai Keadilan Sejahtera Haru Suwandaru natanyakeun fungsi turta wewenang tim akselerasi pembangunan atau TAP jeung tim ahli Jabar Juara atau TAJJ. Ceuk Haru sakuduna TAP ukur boga wewenang mereka mandang jeung saran ka gubernur ari TAJ ka OPD. Haru nandeskeun TAP katu TAJJ teu sakuduna nangtukeun ka panujuanana ngeunaan prak-prakan ngalaksanakeun salah sahiji program ku OPD. TAP itu tugasnya hanya memberikan masukan kepada Pak Gubernur, dan TAJJ hanya memberikan masukan kepada OPD, tapi ternyata menjadi sangat signifikan gitu dalam melaksanakan program dan kegiatan harus mendapatkan persetujuan dari TAP dan TAJJ. Ini yang kita berharap ke depan, TAP TAJJ hanya memberikan masukan kepada Pak Gubernur saja. Tebeda jeung Haru pengamat politik anu oge dosen di Unjani Wawan Gunawan nembrakeun TAP jeung TAJJ teu sakuduna diadegeun. Gubernur cukup ngagunakeun eselon anu geus aya dina pamarentahan pikeun menta kamandang jeung saran kana program-program anu dilaksanakeunana. Komodei ceuk Wawan pertanggungjawaban pendapatan TAP katu TAJJ teu puguh alang ujurna. Ya itu bukan bagian dari dinas, justru dinas jadi makin rikuh sekarang. Jadi Riko, TAJJ, disangkanya itu kepanjangan tangan dari gubernur, reka-reka tesiun, entah restu lah tadinya, kan begitu. Ah itu cina sebetulnya emang jadi tangan kanan atau jadi tangan dan matanya gubernur misalkan. Nggak usah pakai itulah, banyak cara loh. Dianti musirkeun panitenanana kana jeung lengan TAP katu TAJJ, Haru miharep Pemprov nya merhatikeun dunya atikan pikeun siswa SMA turta SMK anu teu mampu secara ekonomi boh di sakola negeri boh di swasta. Upama waragad anu dialokasikeun teu cukup, pihakna nyarankeun sangkan aya padungdeungan pikeun parobahan APBD tahun 2020. Diantik itu Haru ngembohan, Pemprov oge perlu leuwih gede ngalokasikeun waragad pikeun ngungkulan ngajauhna iuran BPJS. Budi Hartati, Bandung TV.